Duh, geunaheun nya. Empat dedet. Cuacana unik kuat geunaheun kieu. Naon teh, Dut? Lumayan Kang usahanya. Wah, rezeki tuh mah. Lumayan atuh lah jang ngopi. Bagi dua tuh, bagi dua jeung urang. 25 ewang, 25 ewang. Nah, gaya tuh ya. Panganin 25 ya teh. Oh, teu mau duit urang mah. Kang geus atuh kieu ya. Aya. Buka 5.000. Eueuh, urang teu mau duit. Heuh, gitu ya, 30. 30 ya ke urang. Ah, gaya. Heuh, atuh hade kitu mah nya. Heeh, gaya. Lumayan ya, heuh. Lu jang ngopi we eta mah. Ngopi. Tapi Dot, teu geunaheun euy. Kan ente emang duitna 50.000. Ah, Manya urang 30.000. Ente we lah 30.000, ke urang 20.000. Heuh teu. Gaya tuh gitu mah. Tah, kitunya. Ah. Heuh, karunya we ente nu manggih namanya 20.000 ka urang 30.000. Heeh. Ente 30.000, urang 20.000. Heeh, heeh, heeh. Urang ngopi yuk. Heeh. Oh, buru. Dod, hayu atuh naon ngahuleng. Ih, ayo urang ngopi tong dipikiran manggih duit urang rezeki mah. Heeh. Eh.